Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Summa alhamdulillah. Summa alhamdulillah. الذي جعلنا من أمة سيد الأنبياء والمرسلين وهدنا إلى صراط مستقيم والصلاة والسلام على نبي الأمين إمام المتقين قائم العارفين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد حبيب رب العالمين وعلى آله وأصحابه من يومنا هذا إلى يوم الدين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم أما بعد حضرات المكرمون segenap para alimil ulama, para kiai, para asatid, para hujjat, tokoh dan pemuka agama, alladzina hum sirajud dunya wa masabihul akhirah, bil khusus guru kita bersama al-mukarram Kiai Mahlawi. Mudah-mudahan kita doakan beliau dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala, amin. Teristimewa kasadayana barisan para kiai nusanesna, numohon maaf tetiasa disebatkan satu persatu namina, tetapi insya Allah dan demi Allah sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat dan takdim saya kepada beliau. Mudah-mudahan orang doakan guru-guru orang sadayana sing diparanjangkan umurna ku Allah Subhanahu wa taala ya Rabbal. Teristimewa para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Masjid Jami Nurul Huda, Kampung Dampit. Mudah-mudahan kita doakan para panitia penyelenggara yang telah mengorbankan harta, tenaga, pemikiran demi laksananya peringatan maulid pada malam ini, mudah-mudahan apa yang dikorbankan dibalas oleh Allah dengan balasan yang berlipat ganda, amin ya Rabbal. Abdi yakin jeung percaya orang Dampit kompak, betul? Karena acara sesukses ini, acara semeriah ini tidak akan bisa terselenggara kalau cuma diprakarsai oleh satu orang saja, betul? Kula yakin jeung percaya ieu acara meunang urunan. Bari jeung hareres. Tuh siang aku. Tapi mudah-mudahan naon-naon nu dikorbankeun dibalas oleh Allah dengan balasan yang berlipat ganda, amin. Ya Rabbal. Aparatul pemerintah dari atasan sampai bawahan, wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajarannya, minal RT wal RW ilal jaro, mudah-mudahan kita doakan para pejabat-pejabat kita dijadikan para pejabat yang takwa kepada Allah, amin. Dijadikan para pejabat yang adil tur bijaksana, dijadikan para pejabat nunyaheun ka rakyatna, sehingga kampung orang, desa orang dijadikan kampung anugemalipallok jinawi, bahkan negara kita dijadikan oleh Allah baldatun taibatun warobun, amin ya Rabbal.
ibu-ibu tua yang saya hormati, ibu-ibu muda yang saya cintai, nini-nini keker dipikirkan heula. Ya tahun harapa panitia lah mendek undang gacon no hadirna diatur dengan rapih, nini-nini tenden ditukang. Sok rada remang aing gugusan. Tapi alhamdulillah di dieu mah nu hadirna diharepna parawan kabeh alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya sebetulnya kalau boleh jujur, Ustaz Gacon ini kalau ceramah depan perawan suka sesek napas. Lo kok bisa begitu? Karena separuh napasku ada di kamu, sayang. Mudah-mudahan urang sadayana nu hadir jaga poe kiamat di syafaatan ku syafaatna junjunan urang Nabi besar Muhammad. Amin ya rabbal. Terus ya terus. Sampai jam beraha. Kuat sampai jam 2. Jam 3. Jam 4. Geus sabradak kiai nu modar di dieu. Kulama mualila-lila masih kene boga acara ka kebon kelapa Cilongok. Nu kaduana andek langsung ka Jakarta nong si Lesti. Menurut kabar dan informasi bahwa keadaan Lesti masih dalam keadaan sakit. Makanya tadi saya menghubungi asisten Lesti, maka malam ini Lesti mau saya bawa ke Cisoka. Segala puji bagi Allah. Salawat salam kangge baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada keluarga dan para sahabatnya, umumnya kepada kita sebagai umatnya. Mudah-mudahan kelak nanti kita mendapatkan syafaatnya baginda Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa barik ya Rabbil Mustafa balik maka waghfir lana ya wasi'al karami barang ya Rabb balik maka waghfir lana ya wasi'al. Amin bu nu kenceng dogos tino maha suci minta duit sapeti ana duit mah amin nu kenceng sia jeung nyanangkeun anak istri sesa najeng ongkos haji ya Rabb balik maka waghfir lana ya wasi'al. Amin deui tambah kenceng dugus tino maha kawasa minta duit sameja jeung tutulung ka tatangga sesa nameuli inopa ya Rabb balik maka waghfir lana ya wasi'al. Tambah kencang bu aminah dugus tino maha agung minta duit
sakarung supaya bisa tutulung sesa najeng modal nyandung. Eta kunaon serek calangap amin to jadi onah. Kalau ka bapak-bapak nu tambah kenceng. Tapi memang tadi mana Pak nu ngaran awewe mah lamun geus ngomongkeun nyandung sensitif betul. Tapi ibu juga jangan khawatir Ki Gacon ge geus sumpah jeung pamajikan. Cek kula teh Neng, Neng jangan khawatir. Najan Aa ceramah burang puting aprak-aprakan ka ditu, Aa janji ka Neng moal kudu kagoda ku nini. Mudah-mudahan jaga poe kiamat urang kenging syafaat amin. Ya Robbal. Makanya ketika hidup kita pengen mulia. Lamun urang hirup hayang berkah lobakeun maca selawat betul. Tingali kolot-kolot urang zaman baheula Bu. Nu mantak hirupna bisa mulia. Nu mantak hirupna bisa berkah. Kolot baheula mah rajin maca selawat betul. Walaupun hirupna sederhana. Imahna sederhana. Tihangna tina awi, tembokna tina bilik, tapi ketika datang waktu maghrib, rame dengan lantunan-lantunan solawat, rame dengan lantunan-lantunan Al-Quran. Betul apa betul? Betul apa betul? Imam Bladio kermaca solawat ya Nabi salam alaika ya Rasul salam. Ya Habib salam salawatullah. Imah belah dia kermaca Quran Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mus. Imah paling pojok keur ejah-ejahan. Bim jabar mata jabar tak sejarah sih bebas sebut teh jabar tak mata si buta. Tapi zaman ayeuna zaman geus canggih. Zaman geus modern, imah geus pada bagus. Tapi ketika datang waktu maghrib sudah tidak terdengar lantunan-lantunan selawat, sudah tidak terdengar lantunan-lantunan Al-Qur'an. Betul apa betul? Nu kadenge suara juri. Imah belah dio kadengena. Tarik sis. Awas aya kabel. Masyaallah. Imah Bladio keur nyetel film India. Tuzendeng kangkoi jana sanang. Biar hontak jiwa nasanam abtang himi rendi daiham. Biar hontak jiwa nasanam. Tembalan Imah Bladium nyanyi bareng-bareng sekeluarga. Jika kau bertemu aku begini, berkumpul tubuh dan keringat membasah bumi di pen. Munang saminggu biak keluarga di penjara. Mudah-mudahan dengan berkahnya solawat kelak nanti kita mendapatkan syafaat. Amin. Ya Robbal, alhamdulillah. Kalayan inayah ti Gusti Allah, dina wengian ayeuna urang hadir dalam rangka memperingati Maulid Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan perkumpulan kita malam ini tanda bukti bahwa kita cinta terhadap Nabi kita, Nabi besar Muhammad. Amin ya Robbal. Bu, ayah, bu ayah, bu, ibu cinta ka Kangjeng Nabi, cinta ka Kangjeng Rasul,
cinta ka Islam, cinta ka kula. Eta nu ngomong cinta kuat Malik, cintu. Maka setelah kita mengucapkan bahwa kita cinta terhadap Nabi, kita buktikan sejauh mana kecintaan kita terhadap Nabi, betul? Karena cinta itu tidak cukup dengan sebuah ucapan, cinta itu butuh kepastian, bos. Ngaku cinta mah gampang, betul? Yang jadi masalah, cinta kita diterima atau kagak. Maka ketika kita mencintai seseorang, kari-kari orang tersebut tidak menerima cinta kita, itu namanya cintanya bertepuk sebelah. Maka ketika cinta bertepuk sebelah tangan, maaf, sakitnya tuh di sini masih terasa sampai hari ini. Cinta itu bukan hanya sekedar ngaku cinta, betul? Cinta itu butuh pengorbanan. Berani bercinta harus berani berkorban. Takut berkorban jangan bercinta, mending jomblo seumur-umur. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, mantan sudah ke penghulu, kamu masih sendirian. Cinta itu butuh pengorbanan, betul? Karena cinta itu ibarat sholat taraweh. Hei, hei, cinta itu ibarat sholat taraweh, nyawa sholat taraweh. Sholat taraweh, cinta itu bagaikan sholat taraweh, bukan tentang siapa yang datang paling awal, tapi tentang siapa yang mampu bertahan sampai akhir. Betul, betul. Cinta itu butuh pengorbanan. Pan dibejakan ke ulama, lau kana hubuka sadiqal aqta. Namun benar-benar orang mencintai pasti akan mengikuti orang yang ia cintai. Betul. Innal muhibba lima yuhibbu madi. Sesungguhnya orang yang benar-benar mencintai pasti akan mengikuti orang yang ia cintai. Betul apa betul? Contoh si Surti mbogo ka si Surti. Pasti naon nu dipentak ku si Surti diturutkeun ku si Surti, betul. Naon sebabna? Karena Surti mbogo ka si Surti. Bener teu? Bahkan zaman ayeuna maaf. Heeh, loba jelema nurutan keneh ka kabogohna ketimbang nurut ka indung bapana, bener teu? Jelema kuari lebih nurut keneh ka kabogohna ketimbang nurut ka indung bapana, betul tidak? Terkadang maaf di kita kolot mah loba nolakna. Coba ceng nyar para embe jukut geus beak naon ngomongna marera rera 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 rerang. Betul? Bu. Bu. Ibu baheula keur parawan. Eta lamun datang malam Minggu wakuncar waktu kunjung pacar. Eta isuk eta sore keneh ibu geus bebersih awak di sabunan. Komo awewe mah sabuna rupa-rupa aya cincui. Aya pepaya, aya bernuk. Halis di hidungan make latulis, eueuh latulis pensil 2B. Pipi ditambal make wedak, aya nu make Wardah. Aya nu make Panbo. Aya nu make pipa, oh pipa paralon dijejelkeun. Cinta, betul. Maka ketika ngaku cinta terhadap Nabi, ikuti apa yang diperintahkan Nabi, betul. Mana di antarana ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sedak ngeskolot mana ngomong Allah ke kadengen ayo. Kula masuk inget aki-aki sasalawatan mang tarhim subuh-subuh di masjid. Make kopiah dengdek. Baju jingjet sarung nyingsat. Bari nyalende di tembok masjid ngahunjar be di pojok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hudang. Hudang, hudang. Hudang. Hudang, hudang. Batur mah harurudang manehna mah diuk bae. Langsung pan sasalawatan. Nyah. Hayo.
Ya kayam la ilah ha ilah ancak. Eta aki-aki ngomong antak ya kadengena ancak jaletahna ngait kana huntu. Mantak sababaka kaulah haromika selaginya kita muda sebelum datangnya tua, betul. Ya remaja-remaji nu di lembur dampit mong pengker ngora. Nyar ilmu mong pengker. Nyar harta kekayaan mong pengker. Rek ibadah ge mong pengker. Ora. Ya mun bisa manu adan di masjid musala budak ngora suarana kenceng kene lantang kene, betul betul betul. Ya mah kadang-kadang maaf. Anak nu suriap adan begitu beguh. Mitoana nu nabuh beduh. Minantuna nu kita adan. Mitoana nabuh beduh. Cek mituana mantu adan siapa 86 barang adan Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar atuh mituana rek ngalaudu tuh jadi nabe beduk deui. Tetangkana mang haji kuna nambah beduk deui atuh minantu aing ngajak lobaran. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Cek Allah tepati-pati kami ngadamel ka bangsa jin jeung manusia terkecuali kita ibadah ka Gusti Allah Subhanahu insya. Jadi pada hakikatna urang didamel ku Allah. Urang diciptakan ku Allah di alam dunia bukan untuk berpesta pora, bukan untuk bersenang-senang, melainkan illa liya'budun. Urang didamel diciptakan ku Gusti Allah terkecuali kita ibadah ka Gusti Allah Subhanahu insa. Naon sing aran ibadah? Apa sih takrif dan definisi daripada ibadah? Ba'dul ulama membagi ibadah terbagi dua bagian. Aya nu dingaranan ibadah mahdoh, ada yang dinamakan ibadah ghair mahdoh. Ibadah mahdoh vertikal kepada Allah, ghair mahdoh horizontal kepada manusia. Jadi banyak yang dinamakan ibad. Salat ibadah, ngaji ge ibad, puasa ibad, munggah haji ibad, ngabersihan jalan ibad, modal di jalan. Ulah mentang-mentang ibadah, ibadah modal di jalan ibadah. Jadi banyak jalan menuju Roma. Banyak ibadah yang harus kita kerjakan. Ibadah lain sholat baik, ibadah lain ngaji baik. Bahkan termasuk ibu-ibu senyum kalau jadi salaki termasuk ibadah. Bu, bu, osok senyum ke salaki osok. Oh potongan bikang aing tilok. Ya mun bisa mandek tegas yang salaki tengah poting tawaran salaki osok nawaran osok. Beres sholat isya, beres maca Quran, ibu sateranjang di pertengahan bari lumpang. Eeeey! Arendok! Asok tilok. Asok tilok. Cuman bisa mana kaya jeng salakit, deketan lemari, cokot minyak nupang sengitna, cokot minyak nupang mahal lah, semprotin kan awak, ambil bau tein. Cuman kaya jeng salakit, jeng siapa bau cucurut. Cokot minyak nupang mahal lah, semprotin kan awak. Piakeun di dinya. Tah utang deui isuk. Pan kuari mah jaman kredit, ulah-ulah minyak kasempak-sempak di kredit. Mayarna sapoe 1000.
kredit macan lunas sempak mangas jebol. Mana jebol lambeng deui. Dipoekeun di areupeun imah dicium ku kebo, paeh tak kebo. Bahkan takrif dan definisi daripada ibadah fi lumayur dirabahu arida bi mayyab alurah. Hiji pagawean, hiji kalakuan, mun sakira-kira aya rida Allah ini termasuk ibadah. Salat ibadah, cirina diridoan ka Gusti Allah. Ngaji ibadah, cirina diridoan ka Gusti Allah. Termasuk kumpul da urang dina wengian ayeuna, ieu merupakan salah satu ibadah dengan harapan aya dina rida Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal, terutama ibadah nutumu nang untuk urang ditinggalkeun adalah ibadah salat jeung ibadah ngaji. Sholat bae atau ngaji atau beres, ngaji bae atau sholat sarua jeung bohong, betul. Karena tujuan ngaji pikeun ngaba bener ibadah sol insya. Abdurrek nanya sing jujur jawab, jangan ada dusta diantara kita. Ya pengajian bapak-bapak di dia malam naon bu, malam Rebo bapak-bapak mun ngaji aya sakiwan aya, atuh najan ngomong aya ge aing mal percaya iya. Bapak-bapak ngaji paling jago tujuhan eta gediuk nang geus saragam. Nu geus dengdek bae. Nu geus ngadupak gelas bae. Anu geus hulu nang ublus bae ka jero samping. Mangkana pengajian mah di akhir zaman nu rame pengajian ibu-ibu, betul. Ngan kula mamang tuh hayang di lebur magaan ibu-ibu stres kana otak aing. Atau pernah jeung aing magaan ibu-ibu aing mah husu maca kitab nyana mah di tukang mertis jambu pantolol. Pengajian di akhir zaman nu rame pengajian ibu-ibu, betul. Ibu-ibu mah lamun ngaji rame, bu saking rame-ramena eta di jero majlis ngobrol kot opat rombongan. Rombongan jelma beunghar ngomongkeun anting jeung geulang. Belah dia ngomongkeun ngabesan. Belah dia ngomongkeun tani. Nini-nini opatan ngobrolkeun panyakit. Cek nu hiji teh aing mah sukuh asa gede lodong. Cek nu hiji teh aing mah hulu bulat asa toka bawa modar meureun. Laju cek nu torek teh aing mah ceuli dengkak dak teu bukan dengeah. Geus kitu hujan, aya geluduh, buledak. Eta nu torek nyikut ka baturna, sia mah ngaji batuk bae. Makana nu torek mah geus ulah dibawa ka majlis taklim ribet. Nu torek mah bawa ka gedung MPR DPR nah demo. Bedil dar dar lorga ngotorik mah tok adengieun. Maju dak maju. Atuh jeung kadu torek mah ulah-ulah jelema kuntilanak bae nyerah. Makana yo ngaji ulah sampai ditinggalkeun ingsa. Ingsa. Makana melalui peringatan Maulidnya Baginda Rasul, yuk urang didik anak-anak urang kana pendidikan agama, betul. Betul. Pasantrenkeun ta anak teh. Urang boga anak tilu hiji teundeun di pasantren. Naon sebabna? Supaya engke anu ngadoakeun urang. Betul. Silakan nu dua sakolakeun. Hiji teundeun di pasantren. Ngeun memeh ngamasantrenkeun anak nu tilu, koleksi heula otakna seleksi nu mana nu paling cerdas teundeun di pasantren. Urang mah tabalikna pan, nu cerdas sakola. Nu ngelel bae teundeun di pasantren. Datang ka imah ustad ngising ngacalana teu bebeja. Didik anak karena pendidikan agama, betul. Pasantren kenta anak. Ima kadang-kadang mabah. Dikula di Cisoka ulah-ulah masantren ken anak. Anak yang masantren bagi temunang pan kukolotna. Cek anak nanti ama. Naon ceng. Aceng mah masantren ya. Naon jawab kolotna. Ulah. Cek aing ulah-ulah sia. Emang kau naon gitu mak. Hesek ke pabrikna. Engke nasia keluar di pasantren paling hebat jadi ustad, paling jago jadi amil. Ustad jeung amil gagares naon? Bebeuh. Ngalunjak eta sia. Kamari maaf zaman corona, pedagang loba nu bangkrut, pengusaha loba nu kolep, tapi ustad jeung kiai eueuh nu kena corona, betul tidak? Ye, aing lain sombong keur corona kamari, beli mobil tilu aing. Pajero, Innova, Avanza, tapi bohong. Ndeuk naon sia masantren ka anak paling hebat anak jadi ustad, paling jago jadi amil. Engkena sia anak sia ngalek marep nu paeh be.
Asal ayah tetangga muriang buka grup WA, siap-siap, siap-siap. Apalagi lamun tengah peuting aya sasada manuka wik-wik, wik-wik. Eta ustad keur kerek ge gurinjal hudang nyokot HP, telepon ka Amil. Assalamualaikum, Mil. Salam, Tat. Geus saya, Mil. Geus saya sama ngangkat telepon, aing, Tat. Ya pinter si Amil, tapi pinter mau jadi Amil, aing, Tat. Tumben si Tat telepon aing enon puting-puting, kabar gembira Pak Amil. Proyek urang tere datang. Maksud sia naon jeung Tat? Heuy, Mil, tuk kadenge kawikik sasada bae. Naon hubungannya jeung Tat jeung kawikik? Cuh, sama Nora, Mil. Cek kolot bahala geulah mun kawikik tengah puting sok aya nu pae. Cek Amil kabeneran Tat pandaringan aing kosong. Beas beak minyak sayur ludes. Leuk meuli mahal ku harima. Kamari ge bikang aing ngagoreng lauk make oli. Cek usan ngahutang bae Mil ka warung sagantang mah janjian saminggu dibayar kedeng diga nu paheuh. Bener mang isuk-isuk aya pengumuman innalillahi di masjid bareng didengekeun nu paeh nami tohana. Makana yuk didik anak-anak urang kana pendidikan agama insa insa minimal anak bisa maca Quran, betul. Satu kebanggaan nu jadi kolot hirup di alam dunia boga anak bisa maca Quran. Ketika orang geus maot aya nu ngajikeun, amin. Ya Robbal, ya Robbal. Ketika orang geus maot kuburan orang aya nu macakeun Quran, betul. Betul. Makana lamun hirup hayang berkah jarahan indung jeung bapa, betul. Urang mah pan aya jarah ka kuburan kolot. Sataun sakali lobaran doang. Eta geus diuk-diuk aja nya bajuna beusi kotor. Jarang ngalut jeung keluarga mawa ustad. Ustad mah hadiah puji, anakna mah ngopenan HP. Langsung nyen status lagi jarah, guys. Dipoto kuburan abahna. Cetrek. Upload kana status, mudah-mudahan almarhum bapak saya diterima di sisi Allah. Cek abahna di jero kuburan, "Hoy, atulah sisitin katengahan ke seutik mah." Jarahan bacakeun Quran, bacakeun Fatihah ingsa. Ulah kos orang Jakarta teh. Orang Jakarta datang ke kuburan lain maca Fatihah, lain maca Yasin, ngaur-ngaur kembang jeung cai. Beres kembang, cai. Beres kembang, cai. Atuh kolot di jero kuburan lain menang rahmat kebanjiran. Giu-giu. Makana yuk melalui peringatan maulidnya baginda Rasul didik anak-anak pendidikan agama ingsa. Ingsa. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, berhubung bagi-bagi waktu acarana masih lobanya abdina reka kebon kalapa Cilongok. Mungkin sakieu cacahan ti abdi, hapunten bilih bisi aya cariyosan abdi, tuakur jeung mubtadul halna abdi nedah dihapunten ka sadayana. Ihdinash shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.